Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa azim ala ruhi sayyidina Muhammadin fil arwah wa ala jasadi fil ajsad wa ala kubrihi fil kubur wa ala liwasabihi wa sallim amma ba'du faya ayuhal hadirun wal hadirat ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Kompak sadayananya upami Allah. Nah, dikepulkeun liren. Siap? Janji ya? Bapak-bapak siap? Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Mantap deh. Kan tadi mengepul. Takalari ren. Kieu keneh mah terus ya. Sekali beli. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Eta si mancan beres naha eureun. Ungap ngahaja sugan we aya nu mawah proyek ustad kan ari ustad mah usahana ATM artos tinu aya nu mawah aya jiga nu atoh komus RW mah tukang amanian jeung nguburkeun proyek alhamdulillah. Ibu sadayana salaras nama isin abdi teh aya pun guru namanya ngobrol sampai Pak Haji aduh jiga entong kongkorongo mustahil can aya di alam dunya entong anu kongkorong abdi teh lir ibarat berit ngagrem di hareupeun maung jeung singa disungseurikeun ku maung lir ibarat si cepot bacet trot nyarios karitu kadieu diharupun Arjuna jeung Bima. Uyos Pak Haji. Pak Haji uyah tuh.
kan iya mah hitung-hitung diajar ngojai wan. Ya siap ibunya hadirin sadayana sagala puji kasampurnaan puji sadayana kagungan puji kodim ala kodim puji kodim ala hadis puji hadis ala kodim puji hadis ala hadis kullulillah. Jadi sadayana puji mah kagungan am tapi kade tahanu kaopat osok katipu lo bajal mah sok ayak kadang kalakna makhluk muji ka makhluk. Aduh Ustadz Ismail manikasep hayang kurang kali napa Haji Ade ulah kuduna mah langsung sadayana puji mah kagungan mun aya anu kitu buru-buru ucapkeun alhamdulillah. Aduh si ibu manigareulis pisan nu aya di dieu langsung alhamdulillah. Daya masuk biasana. Abi teh langsung ngome-ngome tiung padahal apal tiungna ge aya nu can lunas nyengsor. Eh tong diomekeun bae. Da katingali. Jadi sadayana puji mah kagungan terus ditangihan ku abdi. Abdi nalika di Garut lebet ka kacamatan Cibatu pun guru amanat kieu euy. Guru seuna ieu abah baheula diuji ka tauhidan dina nalika dicaringin di Cirebon. Pangetepelkeun seuna euy aing. Ka murid mita ngetepel, diketepel mastakana guruna. Beledang. Aku udah caket hareupeun diketepel sakali deui diketepel kuduna mah keuna tapi ketepel eta batuna ka dieu sakali deui seuna euy pas ka tilu kalina anu ngetepel teu usik mali teu usik jadi patung eta muridna koncina kieu cenah euy anu kahiji nalika aing diketepel sieun ku ketepel da deukeut da pasti keuna sieun ku batu pas beletak dicepretkeun aing sieun ku batu keuna seunakan awal tarang tepikeun kagetihan nu kadua nu kaduha nu kadua inget-inget sana cuk kumaneh diga nu ada raguan nah moal dibere nyaho moal diteruskeun kieu we sana singkatna teh kullu syai'in halikun illa wajhah aing teu ningali ketepel hareupeun anu kapikir nu kabayang anu aya dina hate muncul eueuh sugrianing perkara sabenerna mah hakikatul wujudiyah ngan aya zat al eta ketepel anu tadina kudu kana deui ka dieu nu katilu nama kieu cenah euy aing teu ingetna naon kullu syai'in halikun illa wajhah kabehanana bakal rusak ketepel bakal leungit eueuh anu katempo nu ngai anu aya nyesak dina sugrianing perkara teh ngan dat Allah makana nu ngetepel lain ngan saukur ka dieu teu bisa usik-usik malik acan jadi bu kieu ieu dina nalika caroge ngamek lain ditingali dirina anu keur ngamek ngan Allah ngutus manehanana anu jungkiringna salaki keur nyarekan ur nyarekan ur nah eta jiga rarepeh kieu jiga nu minang dicarekan kahartos bu budak jengkel hakikatna mah keur muji urang salaki ngajengkelkeun hakikatna mah keur muji urang sok urang diajar bu ngemutkeun kieu urang tadina teu aya urang aya teu asalna bu teu aya tapi diayakeun ku Allah terus urang ngantunkeun bakal maot mon nah itu jiga nu areuli maot teu apal yang maot ngadodoho geuning maot ngadodoho boro sok di poho-poho arapa datang tara merenyaho
kurunyung tara mere tempo. Aya anu rek maot yo datang malaikat. Ayeuna sia maneh maot ya. Teu aya. RW ge teu apalun. Da maot mah rahasia. Dikersakeun lamun maot rahasia RW da dipilihan nu gareulis tong wae maot. Salakina sanaparaya heula. Dikawin ku aing. Da gede gaji RW di dieu mah. Di ditu makana loba anu hayang jadi RW. Ini saruri itu, iya loba anu hayang jadi RW di dia. Sabaraha jami? 5. Wah. Pandawa 5. Raya. Itu. Ayeuna gareulis di dia. Cek RW teh tongwa ka maot. Ku sabab lain rahasia RW, rahasia Allah. Tepaduli nini-nini jeung aki-aki. Tepaduli nini-nini. Tepaduli aki. Bantuan aku. Pamuda rejeng pemudi. Sadayana bakal mati. Kan IKB. Bakal mati kita sadayana teh termasuk RW. Berat jadi pamimpin mah. Diri awak sorangan oge mempertanggungjawabkeun panon, mempertanggungjawabkeun celi, mempertanggungjawabkeun mulut, mempertanggungjawabkeun panangan badan awak sakujur ge geus berat. Komo mempertanggungjawabkan anak pamaji. Da jadi pamajikan mangeuna. Nu penting mah eueuh kasus, eueuh masalah jeung salaki daek ngurus budak merdeka. La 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 la. Asup ka surga dadah ka salaki. Salaki arek asup mah. La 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 la. Epret ku aing ka dieu heula. Pamajikan mah di kumahakeun. Jeung hayang asup ka surga, resiko ka pamajikan sabulan 1 juta bari jeung hayang dahar leuneuk. Laras bu, nah duitnya dihamur-hamur cik diawet-awet. Halo, zaman gini gitu loh. Laras bu, siap ibu-ibu siap? Daya nama atau data weleh seutik-seutik duit. Makanya abi jauh di jug-jug angang ditayangkan dia. Padahal namanya lungsur ti panggung ti balai endah. Nah, kurunyung ka dia teh sarua abi oge hayang doa. Ngarekan kenceleng ieu kana beungeut. Astagfirullahaladzim. Abi kaset teu, Bu? Bogoh. Sarua urang teh bogoh. Kitu tah hayang doa. Tah geus meunang doa mah kapara. Biasana ge meunang dulu. Astagfirullahaladzim. Ieu mah duit wae, Pak Haji. Untung Pak Haji kuat di dieu. Duit deui atuh da teh duit kumaha bu nya? Meser tiung pake duit, meser acuk make duit, resiko budak make duit, jajan budak make duit, sagala make duit. Tong beberak kitu maot oge ayeuna mah geuningan butuh duit. Tong didoakeun, tong ditahlilkeun Pak Haji. Iya buah persis sama orang dia. Ayah persis di dia. Mana? Mung didoakan. Ayo maut sana butuh duit. Oh iya. Makana Pak Haji menenu maut di dia. Hese disedakakan. Dikiakan kia dari. Kia dari. Buru-buru tempelan duit. Da kia tak langsung. Tak dasar rinya. Alhamdulillah. Tah geuningan ibu aya dongeng ieu mah nya. Eyang Semar sumping budakna si Gareng. Pak, nah bapak teh da cenah sakti mandraguna tong boboroh bangsa manusia bangsa jin oge sarieuneun cenah ku bapak. Nah eta aya anu datang jeung nyarekan bapak difitnah, dicarekan bebeakan bapak tengah lawan kalakah ngeluk. Kumaha caur Semar? Euy. Bapak mah lain ningali manehanna.
tapi anu ditinggali ku bapa hakikatna, anu ngusi, anu malikeun, anu ngahirupkeun, anu sugrianing perkara, manehanana mah teu boga kekuatan, teu boga daya jeung upaya nu ngersakeun, nu ngusik jeung malikeun jeung bisa ngomongkeun teh hakikatna mah Allah. Tah aing mah ningali anu di jero na we. Keun ngan Allah ngutus eta jalma, melalui eta jalma kudu ngagogoreng dewek, keun bae. Jadi maksudna bu urang sadayana lamun mah rumah tangga bahkan bertetangga tos ningali asup kana hakikat eta moal dipaseal. Nya. Leres. Jika nu bingung ngebahasnya teh, jika nu tukang paseal. Jika nu mah curiga loba tukang usep salakina di dieu mah. Hah? Aya? Aya di dieu hadir salakina? Lanjut. Lanjutkan tong eureun. Ngan ibu-ibu ku abi dibere ilmu supaya tunduk salaki eureun museuh. Siap. Lamun caroge ngalungkeun jejer seng anu ditingali naonna? Kukumun pake ilmu kukumun. Arek hujan, arek panas, dodar gelap salaki mah kieu we anu ditinggal naon? Leutik komo lamun ibu jadi kukumun. Salaki balik ngajanteng. Sat sat ah kikian siap dilawan siap cek salakina saut pamajikan aing kasurupan kukumul pak kukumul ibu tong eureun tina tina lawang panto ka kamar ka dapur kikituan tapi kan kasalaki cager edan kena musuh ku sabab anu leutik diteuteup komo anu geun teu cager keneh kaluarkeun lato-lato ibu cepeng kitu teh teh gaduh lato-lato eh teu gaduh anu si bapa teh tos bu kieu yeuh hakikatna mah ieu teh kemerdekaan. Nah sababna diurang ilahar sok aya memperingati saleresna mah hakikatna mah da parentahan Allah. Nah surat naon taroskeun ka Ustaz Ismail da pinter anjeunna mah surat anu ayat anu sebelah luhur sebelah kanan eta geuningan kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Oh, saya dikieukeun aya keneh. Ieu kusabab karunia jeung fadilah ti Allah. Tah kusabab eta perkara anu dua teh urang diwajibkeun aya fil amar dina fal ya prohu pe kudu atoh kudu bungah. Tah atoh jeung kudu bungahna teh entong bertentangan jeung syariat. Loba di wilayah anu lain mah memperingati 17 Agustus kalakah nyetel dan kalakah ngundang ar hanya dia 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 hanya dia aing eweh ku budak leutik ibu-ibu na calawa teh teu apalun kitu tah sekali deui ah eueuh kopi eueuh kopi eueuh kopi eueuh kopi eueuh kopi hayang ah ceurang mah ieu sabi ngaleueut bu selamat menyaksikan mumpung dilalajewanan keneh ngaleueut tong bertentangan jeung anu syariat. Syukur alhamdulillah di wilayah urang mah gaduh keneh sesepuh gaduh keneh paseuk. Makana urang doakeun sepuh urang sadayana sing panjang umur. Sing sehat. Langkung-langkung berkah tur manfaat elmuna.
sabab cilaka masyarakat lamun geus jauh ti ulam. Sabab akhir zaman mah saur Kanjeng Nabi, saya ti zamanun ala ummati yafiruna minal ulama wal fuqaha. Di akhir zaman mah teu bara rutuh ku ulama jeung ahli fikih teh. Loba dina tata cara ibadah dina bab susuci na geus teu make ilmu ahli fikih. Sok da zaman kapungkur mah masjid dikupeng kukulah supaya kajaga kasucianan. Di zaman tepikeun kana sajadah aya sanal bakiat khusus teu pernah nincak deui lamun arek sholat kecuali bakiat langsung kana sajadah. Kumaha lamun murang kalih wewes kahampangan teh cewek kadampal ku ibu anu tos abdas dina teh lah nempel najis dina sampean nempel cikumaha hukumna lamun sholat mawa najis dina sampean teusah tong bogora kitu mudah borojol ka alam dunya baheula mah sumping ka ajeng menta naon menta ngaran diitung ku ajengan teh minggu nunggu senen ka dese salasa sia rebo ka benon kemis miis jumadil ngacep eueuh nu bener kabeh ah geus we sahabat bapak teh cenah ngaranna abas hidungna kokom ha geus dijikeun naon asuh geus gitu ka ajengan sagala rupa sakutak seutik itu ieu pasti lumpat ka ajeng kaminta ngaran minta ngaran rek ngabangun imah rek ngabangun tajuk teu asal diitung heula ayeuna mah eueuh asal derek degwe masing-masing astagfirullahaladzim tah lamun geus jarauh teu marake ilmu ulama wayahna hampura tingali hiji keluarga anu make kaajengan jeung anu teu make tingali kahirupanana Nabi merek tilu bocoran lamun geus jauh teu make ka ulama jeung ajengan komok lamun topikeun ka ngewa ka ajengan komok lamun tara mere duit ka ajengan tah budakna we hayang dididik cenah pinter ngaji supaya hormat ka inung jeung bapana tapi ajenganna teu diurus jeung teu diparera aya nu kitu di dieu aya mana jelema aya teu aya alhamdulillah mudah-mudahan Allah ngahampura bohongna ieu dicabut barokah tina rezeki hampura meskipun 10 juta 20 juta 100 juta sabulana hampura namun teu make ajengan jeung ulama bahkan ahli fikih hampura barokah bakal dicabut hirupna bakal pinuh ka kapusi duit beak dipake budak hura-hura hayang motor hayang mobil cilaka ditewak ku polisi aya anu ngobat tadi pokoknya tewak ku polisi termasuk uing balik ngaji sok dirajia ku polisi cilaka siapa polisi pinggir pulang ngaji pak gak percaya banyak teroris sekarang pakai gamis pakai kopeah bahkan pakai udeng-udeng pakai sorban berkamuflase makana kade aja nu teroris ke pinggir pak pariksa kabehan napas ningali bagasi aya ranginang aya opa aya cau aya beas sagala aya oh bener cenah balik nga naos mangga uih tah makana kadetan tong nyilakakeun dewe bisi dirajia ku polisi panitia buru-buru asupkeun kana kardus euy daripada cilaka ditewa ku polisi kalau Pak Haji kurang bagi dua engke pamekeni ya dusna amplop nama moal tos tah tos bu tinggali dina hirup ra bakal pusing jeung pusing kok hayangna kalakah gede muli mobil ieu ge bisa kamanfaatkeun keur hayang naik wah biweuh teu barokah ngancak ukur hayang dahar ku kurilingan tepikeun ka Pangandaran dahar di Pangandaran balik ka dieu dipondolkeun di imah riweuh ngadon dahar di Pangandaran modal di imah dari riweuh nya itu siapa tingali ita anu make ka ulama jeung ustad ulama kiai hirupna tingali senang hirup eueuh ka bingung eueuh ka pusing sanajan diudag-udag ku Bang Emo
aya geuning di dieu seuri. Curiga. Tos lunas acan. Gua jeung ustadna meureun. Sarua, tah? Katingali gede soalna. Alhamdulillah. Doakan sing panjang umurnya. Amin. Sing sehat. Sing tepikeun ka akhir zaman. Kabeh geus marawat bu sorangan teh. Siap. Curang cileung. Nah, sing doakeun panjang umur. Aing saha nu ngubur pun sakali. Bae tanya. Ken doakeun jeung si RW sing panjang umur. Neng ngabaturan. Catur nge. Ah, gitu. Anu kadua. Saur Kanjeng Nabi di engke akhir zaman mah ya firruna minal ulama iwal fuqaha jarauh ti ajengan jeung ahli fikih jauh dina kahirupanna teh teu menta pituah ti ajengan cara ibadahna teu menta ngaji ngedul akhirnya apa yang terjadi bakal diberek di wilayah eta pamimpin anu teu adil pamimpin anu mawa karep sorangan ya. Dulu dulurna dibaragi eta bantuan ti pamarentah jeung PKH. Naha ari batur anu tawa umat teu dibarere? Aya nu kitu di dieu aya? Aya. Aya? Aya. Hayang dibere? Aya. Eta anu hayang batis dengan doa dirina seuna sangsara. Kitu. Toh. Padahal anu sok mere teh lain RT jeung RW tapi pamarentah. Kabeh data kabeh tak anu ngasih sema pamaren anu nyarekan nah abad KRP jeung RW kan yur huh? Siap carekan RW nya siap mana ayah RW nya ayah doakeun sing nyanung deui RW nya enggong usaha nah itu termasuk RW ibu tah ya anu katilu anu power yakhruju minad dunya bighairi iman makana cilaka lamun jauh di ulama bahkan jin ahli fikih dina kahirupanana ku Allah dicabut rohna kaluar di alam dunya jasadna dikubur tapi temawa iman ejeng is naudzubillahi minda tah itu makana kade tong jauh di ajengan ti ulama jeng kiai jeng ahli fikih di wilayah setempat komo lamun pikeun ka nyewa cilaka kade ulah urang mah makana marurang kali buru-buru abringkeun abringkeun ka mas abringkeun ka madrasah seunang ngarti urusan agama keun ari ngarti jeung teu ngarti mah pinter jeung teu pinter mah lain urusan ajengan ti Allah eta mah hampura hampura wios abi ngadonge wios bu nalika abi mah santren di Garut abi dipiwarang ku pun guruna ngurus sawah, ngurus balong, naon anu kitu teh paji ngaseuk, murulukeun kitu gedenya ngaseuknya terus ngayuman tutupan ku jarami anu ieu ku taneuh nu galembur kitu ka sawah hampir ngalbintan uih sakola ku guru ngaji jarang di saat zaman ninja gua mau tara ngaji kalakah jang ade jik seuna ka ditu ka pasantren anu ngadong jik seuna ka ditu di piwarang itu tuh balong bedahkeun bedahkeunnya balong jeung lauk-laukna oh kan ditah bedahkeun balong kade laukna mah seuneu tahan teu nya kade di dieu tong nurutan kitu ieu singkat nama ieu pinter jeung barokah mah lain hasil ngapalkeun lain hasil diajar pinter jeung berkah mah hasil khidmat berbakti ngumawula kanu jadi guru hayang barokah contohan sepuhna Imam Al-Ghazali lain ulama buadan sepuhna Imam Al-Ghazali ngan aya satu pekerjaan anu teu kubatur dipigawe setiap guru butuh siap melayani siap guru aya kahayang siap ngabantu apapun sesuai kemampuanna orang tuana siap ngabantu ulama barokah orang tuana khidmat kanu jadi guru murang kali duanana jadi ulama besar urang ge siap nah cenah hoream deket jeung ajengan teh seutik-seutik sok menta seutik-seutik ngecor seutik-seutik ngecet seutik-seutik ngebangun aya nu kitu di dieu ustad aya pade kae masuk kitu tara bageur teuing
padahal ngajak dikituan teh supaya bisa sasarengan tina rezeki anu dipake dina agama barokah keur hirup termasuk engke Balukarna ka budak. Makana tong kaget lamun siap khidmat kana jadi ulama tong kaget. Masyarakat misalkan urang tinggal di Sartembong tong kaget aya turunan anak jeung incu bisa hirup di kota di Jakarta bahkan di luar negeri jadi jeneng jeung bagja hirupna. Hoyong kararitu hoyong. Hoyong. Ye hayangeun. Tapi bageur ka ajengan, bageur. Sok ngintunan beas tara. Geusana ngaji teh anus. Itu geuninga da jaman baheula mah taroskeun ka sepuh ka pahaji di saat nitipkeun budak ka ajengan dianter jeung kolotna ijab kabul jeung ajengan. Ajengan nitip murang kali didik utekna ku elmu didik pribadina ku akhlak mangga nyanggakeun sadaya daya tanggung jawab ajengan ayeuna mah tanggung jawab abdi mah usaha keur eta ngabantuan beuteungna eta teh bari ngelek hayam bari ngagusur doma bari mangul beas cik di dieu ka pahaji pahaji aya nu kitu tara tuh. Untung Pak Haji kuat di dia. Pak Haji pada di dia, wae pada ngalih ke komplek. Ke RW 10. Luwih mana? Ah, saya yang direkam. Mudah-mudahan RW 10 ningali video aja. Di YouTube. YouTube-nya triple san, santri 999 channel. TikTok. Jangan lupa like dan subscribe. Gitu tah. Makanya barorak. Barokah hirupna namenya ngempah haji abdi mah sana kapungkur tadi piwara ngaji lah situ haji sakolah ngantong balik-balik ceritana khidmat ngabantu guru tapi apa yang terjadi wargi-wargi sadayana eleku pak haji barokah hirupna. Saha nu teu apal sajelokeun ka Pak Haji. Sakacamatan balikeun anu teu ku uninga ka Pak Haji. Kitu barokah. Tuh Ustaz Ismail. Keur mah lalaki kasep deui. Ngan hiji pamajikanana. Padahal karukuna mah sok loba pamajikanana. Kitu. Doakeun ku abdi tadi. Teka alaman ku sepuh atau ku urang jika nu hayang didoakan sarua didoakan. Ayah bojona ayah di dia didoakan bojona sing leuwih soleh alhamdulillah cirina bojo anu soleh mah sok miwarang kacaroge nikah de. Aya nu ngaji sok ngabahas nu kieu tara. Ngan abi hungkur da abi oge sarua teuwan. Sieun. Sieun. Da duka kunaon naon atuh? Eta bu ibu-ibu duka teuing boga ilmu naon. Bisa maehkeun anu heuras? Bisa ngahirupan anu paeh? Anuka 78 insyaallah bari silikun ku kesana salami abdi bajenya ngahidmat mangga waktos ka kehormatan di santun 11 tahun da tiduran teh tengah aja ka tiduran teu niat tidur nya salami Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum ila yaumil qiyamah amma ba'd. Para sepuh pemirsa dan yana sambutan di ketua panitia pemikiran anu ayeuna menuju dinah katanya parantos lahir putri anu kadua. Alhamdulillah tadi pada maghrib. Di doa ti sadayana mudah-mudahan kan
putra Sofi Muka dua istri pengantinnya juga kesedayana jeng hanum kene Allahumma jangha waladatan solihatan wa ta'atan kan pangersa abu ya dimiyati ngawas di madrasah ngageser ke tepas ngali jantan ke bumi kesempunan pihak anu parantos ngarojong ngadukung ku harta bandana ku tanagina ku ilmu tanana sehingga biasa terlaksanana agenda kegiatan anu direncanakeun ku panitia dikawin persiapan keping 17 Agustus na dugikeun ka Bumi Alina yeun teu lepas tina hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah dina taun ayeuna abi milarian nagara urang geuningan di Indonesia parantos merdeka dina tahun ke-78 jadi itu agung anu ngalih jadi arah agung anu nyala lebah omong kawin kemenangan kemerdekaan dina istilah bahasa Arab di antawisna ngangge tilu istilah kahiji al-fathu kadua istiqlal teras katilu hurriyah al-fathu anu hartosna menang merdeka dicandak tina kalimat fatahah fatahah yaftahu fathan anu asal hartosna muka ti yang dalam arif tapi tiasa diangge dina perkara anu bentukna fisik oge diangge perkara anu bentukna non fisik muka pantok pataha ahmadu baban muka acuk muka kitab muka buku anu bentukna fisik tiasa oge ieu kalimat diangge dina perkara anu bentukna non fisik muka pikiran muka pengetahuan sareng sajabikna hadirin rahimakumullah tapi membudak nya nalika hiji nagara aya dina kamerdekaan merdeka tina penjajahan merdeka tina penindasan merdeka tina intimidasi sareng diskriminasi maka istilah anu diangge nyaeta putuh sakumaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sareng para sahabat nalika anjeuna tiasa naklukeun kota Mekah merdeka tina penindasan kafir Quraisy bebas tina diskriminasi sareng intimidasi na kafir Quraisy maka terkenal istilah putuh Mekah muncul kabeh Mas nya kitu deui nagara urang
dina 78 tahun anu kapengker pertarosan anu mete parantos terbebas dina penjajahan merdeka dina diskriminasi sareng intimidasi nagara anu sanes ieu tiasa oge disebat utuh kitunya apa ji pemilu luhur utuh Mekah anu mana hal ieu diabadikeun ku Allah Subhanahu wa taala dina ayat al-fathu ayat anu kahiji inna fatahna laka fatham mubina saenyana kami geus mere kamerdekaan ka anjeun kalayan kamerdekaan anu nyata fatham mubina. Mayoritas para ulama nafsirkeun anu dimaksud fatham mubina nyaeta sulhul Hudaibiyah. Perjanjian Hudaibiyah anu janten cikal bakal kana munculna putuh Mekah dina taun ka-8 Hijriah. Hadirin kaum muslimin rahimakumullah. Nalika hiji kamerdekaan parantos dikumandangkeun, parantos diumumkeun, parantos diproklamirkeun, versus Muhammadiyah. Maka istilah anu diangge nyaeta Istiqlal. Anu mana? Kangge bangsa Indonesia hal ieu diabadikeun dina hiji nami bangunan anu kokoh berdiri dugikeun ka ayeuna nyaeta Masjid Istiqlal anu aya di Jakarta. Menang judi ta duitna ge eta mah Gubernur Sumedang. Persaena oge ieu kamerdekaan teh diangge ngangge istilah Hurriyah. Aya pan ungkapan kami nyebatkan laisatil hurriyah antafala ma tuhibbu walakinnal hurriyah antafala ma tajibu. Anu disebat merdeka teh sanes hartos bebas lepas ngalakukeun sagala rupi anu dipikahoyong. Tapi nu dimaksud merdeka nyaeta bebas tur mampu ngalaksanakeun kewajiban ka Allah Subhanahu wa taala. Margi teu sadayana anu dipikahoyong marupakeun hal anu positif. Oge seueur perkara anu negatif. Teu sadayana anu dipikahoyong mangrupikeun hal anu sae. Oge seueur hal anu aweun. Bahkan justru langkung seueur keneh perkara anu negatifna perkara anu awona nalika urang ngagugu satiap kahoyong. Mohon jeneng pasan dan kita mikir. Mohon bisa. Mohon. Nalika ngong adan subuh, urang resepna sholat subuh atawa bobo deui resepna mah. Ayeuna dina waktu sapertos kieu urang resepna talabul ilmi atanapi nonton sinetron laisatil hurriyah antafala ma tuhibbu. Nuri maksad kamerdekaan makna tina kamerdekaan sanes merdeka bebas lepas
urang ngalakukeun sagala rupi hal sesuai sareng tahoyong. Urang wungkul tapi anu dimaksud merdeka, makna merdeka nyaeta nalika urang tiasa bebas tur mampu ngalaksanakeun kawajiban ka Allah Subhanahu wa taala. Para sepuh, para wargi sadayana, eta mah pangitan dibuka wungkulnya. Insya Allah pangitan engke anu ngadugikeun kana tausiahna pangersa di Palih Kaler Kang Haji. Mudah-mudahan urang sadayana tiasa kupingkeun, tiasa ngadangukeun, tiasa ngaregepkeun naon engke anu baris didugikeun ku anjeunna. Sakitu panginten disimkuring atuh nuhun kana perhatosanana punten sagala rupi kalepatanana wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ieu pamitan ieu minang bisa. Aratosan Bu Arwi. Jazakallah singkat padat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Hatur nuhun ka kersana Ustaz Ismail Mabrur anu pamilangan kulan wa jami ulama di silsilah wa jami ulama di hikmah kulan wa jami ulama di hadirin qaddas Allah sirrahum wa nafa'na wa muslimin adhim wa bi'ulmihim wa bi barakatihim wa bi karamatihim wa asulihim wa furihim wa rahimahullahu ta'ala anhum syayun lillahi wa mudafatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ثم إلى وهي جميع أهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات من مشرق الأرض إلى مغربها ومن يمينها إلى شمالها وسوسان إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وإخواننا وأخواتنا وقريبائنا ومشايخنا ومعالمنا وسوسان إلى أرواح جميع أهل القبور. Allahumma aghfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu'anhum waghfir lahum dhunubahum wasaghir 'anhum warhamhum Allahu rahmatan 'ammah wa min qabil ila qabil min waladi adam 'alaihissalam ila yawm al-qiyamah syai'un lillahi lahumul fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم.